Si dalang kan dinya. Neangan udud lah yang nyambung anjing. Heuh, beak. No! Oh, itu tuh si dalangna. Apa be panggil? Ampun ka udud teh. Udud teh nyaluhur nyahandap ya. Anjing sia. Aneh kunaon sih ngahulang teuing? Hah? Ngahulang wae kunaon? Aing buka pikiran. Naon mikiran naon ieu maneh? Aing teu ngarti. Gudang garam beureum nya. Ai gudang depan tempat barang. Heeh. Warna beureum. Garam teh uyah. Terus? Tah, ai eusina rokok aing teu ngarti tah. Ari sia nya heula atuh deuleu ieu oge teh deuleu aya mah eta teh tah. Super aja rokok sia. Kan eta teh merek ai maneh atuh. Oh, merek. Ya heueuh. Ini teh gudang garam tapi eusina rokok aing teu ngarti Ya atuh. sarua bae ieu oge. Nah, ieu jarum super. Nah, lain jarum jerona jeung super naon sok. Jerona rokok. Sia bodoh bodoh teh hirup teh anjing. Bohong sia mah hirup teh. Sorangan anjing. Banyak, boy. Bodoh cek aing. Lieur sok. Pikiran.